Keur nyalse. Ah henteu atuh nuju sare atuh nuju nyantai we. Ye. Pang meserkeun ieu wadah odol di nempel. Ah, nu bener we atuh menya miwarang modol dina katel ni asa ararihin tuh ah. Meser wadah odol di nempel. Ah, embung ah ni siga anu eueuh gawe gerdi seunceurikeun teh. Astagfirullahaladzim, neang selang ieu mah. Astagfirullahaladzim, selang biru eueuh ayeuna aya nu hejo. Cepeng heula. Cepeng. Pang meserkeun wadah odol di nempel. Ayeuna ayeuna. Ye, Kang Andin pesen karung goni hoyong dijajabkeun sih. Ah, hoream teuing gitu kawin jeung nini-nini sanajan beunghar oge mung teuing. Bari lagi geus boga pamajikan atuh naon kawin jeung nini-nini. Oh, pada aya selang, pake di selang, pake, pake. Hah? Pake selang. Kang Andin pesen karung goni nah hoyong dijajabkeun. Oh, aya aya siap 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 siap. Kalanya tuh anya ieu heula calik heula mani. Astagfirullah. Asa rariged kieu dia tadi ngadungkup wae. Astagfirullahaladzim, ieu teh poe Jumat ya. Ah, ieu teh poe Jumat geura beberes urang ka masjid heula. Ah. Siga anu apal wae si Ajid kiamat ah. Tong percaya ka si Ajid ah, kiamat mah eta mah rahasia Allah. Si Ajid ngomong-ngomong kiamat siga paranormal we. Lieur ah, diekeun ah, geus tong dijelaskeun. Allah Jumat. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jumat, Jumat. Ulah percaya ka si Ajid ah kiamat mah. Ayeuna mah urang beberes ya urang salat Jumat. Nya kiamat urusan Allah. Ayo ah, lieur. Tuh nya hampir ti tajong Mang Udeg mah mun neutek-neutek acan. Udeg. Udeg. Tadi heula. Tek tek ieu teh. Kumaha? Tek tek ieu. Ieu. Ih selang sumputkeun ge aya deui nya. Tek tek ieu. Tek tek. Tek tek. Juk ka itu heula. Kela. Pang nyanakeun ieu ragaji. Ah ini salah sian. Ragaji. Ragaji Allahu Akbar. Ah, lieur aing. Kok salah sih? Ih selang aya ya wae ku aing palangkeun. Duh, tereh buka puasa euy geus lohor kieu. Udeg. Ampunnya teu eling kana cai galon. Ka dieu. Pangwartosankeun ka si Agalon. Cai rek seep. Kumaha? Pangwartosankeun ka si Aboy. Cai rek seep. Galon. Siap, galon. Siap, siap, siap. Iya nya. A A A Beteh paralon. Paralon. Paralon ka Ceu gitu. Nah, make paralon, galon. Galon, ka itu lah yuk, ka itu. Mereka dingin orang ku ieu gerak ayeuna. Ka dieu. Di dieu. Sok di dieu. Dikamanakeun ieu teh kamanakeun? Ka dieu. Ah, ka dieu. Pangmeserkeun galon. Ka si Aboy galon. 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 Nya nya. Lain. Lain paralon, lain galon. Nya nya. Gunungan naon. Aya bahan lain ku selang enak paralon mah kikian teh nya. Arupa we aing.